Baraya Cakra parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra midangkeun dongeng Sunda Dora-dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Ludira si Jayalaga ngajerat luncat nyusul si Keling. Tapi manehna leungitin tapak teu nyaho ka mana leosna si Keling. Antukna Ludira jadi ngajanteng nangtung merhatikeun kana kaayaan sapasang leungeuna adu buntung. Manehna memang teu nyangka mun si Keling bakal ngalakukeun tindakan anu saperti kitu ka dirina. Ludira si Jayalaga ngageruan amber kuk si Mandau Maut sorana dibarengan ku kakuatan tanaga lapisan sabab amber kuk memang nungguan di tempat anu rada jauh. Amber kuk amber kasengana pelekepekacekana ngelekelekele kamu orang kamari segera datang kamu amber kuk. Segera cepat kamu orang kesini, Amberkuk. Kesini. Teu sawatara lila datang Amberkuk nyamperkeun. Amberkuk memang nungguan di tempat anu rada jauh. Sabab dititah ku Ludira si Jayalaga anu rek ngagarap si Wanoja anu jadi korbana. Barang datang ge Amberkuk jadi kageteun ningali kaayaan Ludira anu sapasang leungeuna buntung meh samet puhuna. Wew. Kia kana mekeur keuseuneu pret-pret plot deg digduk beresot brol. Berarti ngeuna kana ka si Pasadaya. Hartina kunaon sapasang leungeun buntung kitu? Kakang Prabu? Wew. Nah, bisa kia Kakang Prabu. Kunaon dia teh? Wew. Si Keling tadi bertamu terus bertarung dengan kaula Amberku. Dasar bocah setan. Dasar bocah kurang ajar. Kaula tidak menyangka itu si Keling bakal melakukan tindakan-tindakan seperti ini Amberku. Dicaritakeun ku Ludira si Jayalaga ngeunaan kajadian anu karanapan kumanehna. Sanggeusna beres ngalaksanakeun hasrat nafsu setana ka si Wanoja teh. Harita aya datang si Keling anu saterusna tarung jeung manehna. Di luar dugaan si Keling ngalakukeun tindakan ngabuntungan sapasang leungeuna saperti kitu. Sanajan bener Ludira si Jayalaga bisa hirup deui. Tapi geus henteu boga leungeun. Sekarang ayeuna kaula tidak bisa tertawa Amberkuk. Galo itu si Keling ngelakukan tindakan seperti ini ka kaula Amberkuk. Tidak tahu kemana ini itu si Keling. Sial benar sekali. Bagaimana kumaha kaula jadi seperti ini Amberku. Wow. Kia mana kesegenep. Ia tuh pura genep pantin samulai teh pada kini berat-berat perut kelecis. Wow. Basa daya. Hartina, kok ngatu ayo nalamuan ges kia Kakang Prabu? Hari suan teh kajilian kadia teh entah tumi baka Kakang Prabu. Amarku jadi bingung ya teh Kakang Prabu. Kaula bisa seri ayeuna mah Amberku. Kapaksa
kita kembali ke Banjar Wulung, kaulah rek bisa ngelakukan tindakan naon, tidak punya lengan seperti ini amberku. Si Keling benar-benar anak setan, anak kurang ajar. Sepasang tanganku digubuk sama dia, ting dek dijen seblak atau ting dek dicampur genjeng mie kocok. Kaulah tidak tahu. Kita harus segera kembali ke Banjar Wulung, amberku. Iha, wew. Kaulah sedang sedih, jangan terlalu banyak wew-wean sambil ngarentet-rentetkan bujur ke harap, amberku. Disebut nama dor dah hente acrat. Oh, bahasa Dayak. Jadiana kira-kira. Ulama ke bahasa Dayak, amberku. Mending bahasa parken wae atau bahasa cipeuteuy. Kaulah sedang bingung en sedih ulah bari jeung wew-wewan. Si Keling sudah menyiksaku. Erek bisa kumaha kaulah jadi henteu boga leungeun kieu, amberku. Si Keling bener-bener bocah kurang ajar. Bener-bener bedebah. Ya, ieu nama urang gancang urang we atuh ka Banjar Wulung mun kieu mah Kakang Prabu. Wew. Melekeus sakeuneup pret-pret prot, blam-blam, takuel-kuel ucisnya. Basa Dayak. Hasugan we, mah bulu wajah bisa nulungan. Dan si Keling itu sangka bakal ngelakukan tindakan seperti itu Kakang Prabu. Wew. Sungguh di luar dugaan. Urusan Medan Sirawing kudu ditunda heula ieu mah Kakang Prabu. Ambelekeuna mereka sakeuna kalecis brai. Urang miang heula we Kakang Prabu. Urang miang heula sugan-suganan eta aya laratanana eta si Keling anu nyeunak eta leungeun Kakang Prabu. Wew. Meuleukeus sakeuna wat eloba meuleukeus sakeuna. Loba basa kelecis, kaulah dengar di oge teh hayang seuri, amberku. Iha, nami lain ngabodor abdi mah, da eta basa Dayak. Ludira si Jalaga pasamona jadi nguyung. Puguh ngarasa sedih jeung bingung. Kangaranan teu boga leungeun saperti kitu, rek bisa ngelakukeun tindakan kumaha. Geus jelas manehna moal bisa ngagunakeun ilmu silatna. Duanana jadi ngabolaikeun kana pamaksudanana anu satadina rek merenan Sirawing terus mawa Saraswati. Sedengkeun si Keling jeung Sugali sanggeusna ngarasa cukup jauh ninggalkeun tempat lumangsungna kajadian tarung jeung Ludira si Jalaga teh, harita si Keling ngeureunkeun lumpatna. Kadeleh tadi kumane gali. Kadeleh kumane tadi. Si Ludira benar-benar beleguk teu neuleuh tasi koplok teh. Mun potongan kokona digubuk ku aing. Kalaka seseurian pedah bisa hirup deui padahal geus teu gablegeun kokot tasi koplok teh. Saja jalan ieu kokot si Ludira. Motas ya hiu sekali ui siga kumah siga mangul naon we kitu teh hiu motah bener asina gali aing mah ngan ku aing teh terus didempet tadi kita ku gali ku aing teh didempet pageuh teh gali ku aing teh nya tuh anjir motah deui ye kokon si Ludira teh gali tatara jeung siga nu hirup euy ge teh kaina ge euy. Lain mangkali mah teu kapikiran ye teh. Keling bakal ngalakukeun tindakan nu saperti kitu. Daek medu teu nyangka mangkali mah. Terus eta leungeun si Ludira teh rek dikumahakeun Keling. Ya ku aing anu sabeulah rek diselapkeun di talian dina dahan tatangkalan. Tah kokot anu sabeulah deui dipalitkeun ka balungan gede anu tali caina. Anu matak cek aing oge si Ludira teh beleguk. Beleguk galisa heuh, beleguk pisan anjir, beleguk. Mayana ge pasti moal nyangkaeun. Mun aing
bakal ngabuntungan kokodna. Terus potongan kokodna digubuh ku aing. Hirup deui tapi teu boga kokod, sok we pikir kumana gali. Beuneu teh galinya. Rek bisa ngelakukeun naon tah si Ludira kangaranna geus teu boga kokod mah? Bener teu? Bener teu? Nya bener ngan eta we si Wanoja anu geus digarap ku si Ludira. Terus ini ka mana nya? Aduh, geulis eta Wanoja teh. Nya teuing, nya teuing. Henteu kanyahuan indit na keling. Nyaan edan si Ludira mahnya geus diblaem-blaem kalakah rek terus dipaehan. Hah. Eta teh parawan keneh Wanoja teh keling. Aduh, diblaem-blaem tah ku si Ludira. Aduh. Terting cakialna. Menges anjir-anjir tong di papan geus maneh mah kali. Hah, maneh mah geus bikang deui nu dipikiran teh. Mengis mana daguan hela di desa kedeng. Ku aing ya kokot si Ludira terek dipisahkan hela. Gitu. Anjir, anjir, anjir. Deleh ku mana gali. Halirup gerak sorangan kia ya kokot si Ludira. Anjir, anjir, anjir. Hayang ngelepas merenanya. Anjir, anjir. Tuh, cilikin. Ewe, ku aing mau dilepaskan moal. Alah. Nyawe gerak sorangan kia itu keling. Anjir. Kakara manggali mah, aduh, alah, kakara aslina, sumpah, ningali, leungeun bisa hirup gitu padahal geus teu nyambung jeung awak. Ya, sok tu gancang piceun jeung pisahkeun tah potongan leungeun si Ludira teh keling. Si kelingan sok jorelat geus indit. Saterusna leungeun anu sabeulah ditalikeun di radahan tatangkalan nu pangluhurna. Ari nu sabeulah deui mah dipalitkeun ka walungan gede anu caina ngagulidag. Geus beres kitu mah si keling balik deui ka tempatna sugali nungguan. Kumaha geus beres keling? Geus gali. Ditalian ku akar oyot-oyot dina dahan anu pangluhurna teh. Masih kena gerak motah. Anjir. gerak itu hirup kokon si Ludira. Anu sabeulah deui mah ku aing geus dipalitkeun ka balungan gede. Anu caina ngagulidag. Langsung ngaleng-leong palit. Karasa ku si Ludira ku si koplok teh tah. Rek ngago jadi jago kumaha si ayeuna mah geus teu boga kokon kawas kitu. Rek bisa ngagunakeun ilmu si silat kumaha. Bener teh gali? Alahnya bener keling. Terus terang satadi nama manggali pugus sentar bisa di hati teh. Tapi kemampuan keling bener-bener geus ningkat inamanya. Ilmu silat balagadik deuk bisa mungkulan. Ilmu luluh balung digenakeun ku si Ludira. Jeung eta anu henteu kapikiran ku manggali mah keling. Eta keling ngabuntungan sapasang leungeun si Ludira bari terus dicokot pamotonganna. Manggali jadi hayang seuri asli. Nya ningali Ludira ngajorelat hirup deui terus seuri bangun anu suka teu merhatikeun mun geus teu boga leungeun. Eta anu hayang seuri keur manggali mah. Waduh keling bener-bener hebat. Keling bener-bener luar biasa. Aduh bagja, bagja manggali boga alo kawas keling. Aduh. Aing tea atuh si keling bocah sakti gali. Nu matak aing jadi beki percaya diri ayeuna mah gali euy. Mun aing geus anggeus ngayakinkeun sapinuhna ilmu si guru mah gali. Di jora ku aing tah si Bulwaja teh aslina aing mah. Aing boga keyakinan si Bulwaja bakal bisa dipodaran ku aing gali. Mang gali ge boga pamikiran sarua keling. Ngan kumaha ye nyaan ngeunaan sirawing eta keling. Kumaha nonana masuk mane teh gali nu balik sa ngomong teh. Nu balik sa nyacapek teh naon? Hah? Nya maksud Mang Gali teh kumaha mun sirawing bener bisa pulih di kayaan dirina kitu. Nya pulih di kamampuanana kitu. Terus kayaan keling merasa balikna terus leungit kamampuan diri. Sakumaha anu karanapan ku sirawing.
Da kitu apan akibatna. Mun ngubaran ngagunakeun kembang pancawana teh kitu tah. Kitu kumaha, kitu kumaha nu balik sia nya capek teh geuli asa beuki ka hati sia mah. Heuh. Ieu mah yeuh. Heuh akibatna kitu. Oh, tak kitu nu balik atuh sia teh. Apan mangkali kita disebutkeun kitu. Akibatna mun ngubaran ngagunakeun kembang pancawana teh kitu, kitu. Nyaan beulat keneh wae maneh mah gari euy. Beulat kumaha ari keuling ah ieu mah yeuh. Geus balik dewe. Geus balik dewe ka dinya ngomong teh. Apan cek aing ge eta mah urusan aing gari gari gari. Naon susahna cegeng oge ngamimitian deui. Ha ngamimitian ti awal neuleuman ilmu ti si guru. Moal make kudu lila keur aing mah gari ngayakinkeun ilmu si guru sok we engke Bandungan kumaneh. Nya ari kitu mah kumaha keuling we atuh eta mah nya. Eh maneh ge apanya gari. Ku aing si rawing teh geus diubaran make kembang pancawarna. Tapi kabuktian teu metu eta kembang ajaib teh. Hartina si rawing masih keneh anger teu cageur. Anu matak aing rek nyadegkeun ka si guru. Nah aya cara anu sejen teu ngubaran si rawing kitu gari. Jadi keur keuling mah tetap si rawing teh kudu cageur. Nya kudu pulih di kamampuan dirina. Eta maneh nanyakeun dewe ka was kitu gali euy pelagung aing anjeun. Gali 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 atuh buka uteut ieu ah. Apan cek aing ge aing geus janji ka si Buhati gali. Rek kumaha bae carana aing kudu bisa ngubaran si rawing. Eta janji aing teh. Janji aing teh kudu bisa dibuktikeun gali. Nu dewek ku aing mah eta si Buwatina. Bener euy, aslina karunya aing mah bener euy. Alah. Karunya aing eneuleu mahena sedih teh gali euh. Jeung nadi aing teh asa boga rasa teu ridu lamun si Buwati sedih teh kumaha bari jeung nyurujurkeun cai panon anjir. Nyeredet aslina ka aing teh gali-gali euh. Aing mah bener tah. Tapi Ibu Wati geus ngartieun mun si rawingnya salaki Ibu Wati. Geus pulih kamampuan dirina. Keling teh bakal malas ka nyari ka si rawing. Terus Ibu Wati oge bakal bisa narima kana kanyataan mun si rawing nepikeun ka ajal ku leungeun keling. Apan si Ibu Wati ge ngomong kitu ka aing teh gali? Aing mah mun memang geus takdirna cenah salaki ibu kudu ajal ku keling dina mangsa nangke tarung keur ibu taya bayana cenah kitu ibu bisa narima kana kanyataan. Anu jelas salaki ibu teh ari dina kayaan pulih kamampuan dirina terus tarung tepikeun ka ajal oge teu matak panasaran cenah sabab salaki ibu boga keneh harga diri sabab bisa ngalawan anu ye lawan ngalawan maneh cenah kitu. Apan kitu ngomongna si Buwati ka aing teh gali? Ngadin tah. Awas ya, montong nanyakeun deui sia. Nanyakeun deui jadi kesal ka aing oge dijelebet sia. Mah bisa meletet sia ku aing mah. Beulet pisan maneh mah gali ditonyok nyolonton sia. Lain beulet atuh keuling. Ngan ari manggali mah wajar we nanyakeun kitu atuh. Lainna naon manggali nanyakeun kitu sote. Da jelema mah sok rajengkeun aku eueuh gingsir kitu keuling. Bisa wae keuling robah pamikiran. Robah pamikiran kumaha maksud maneh teh? Hah? Kumaha kumaha euy? Asa celeno maneh mah udin martabat wae anu leuwih-leuwih celeno teh maneh teh kieu-kieu teuing. Lain maneh celeno. Mun teu ngalilir aing sia era ku Haji Yayan sia jeung jeung si si Ayinanar sia heeh ngobrol teh teu balik sia mah siga nu hayang ditampiling ah tampiling ku aing jadi kicimpling sia mah teh gali. Tenang wakang ngamak ku atuh keuling ah cing karunya tuh ka manggali geus soradkeun ka didengek-dengek ieu ampun sarua aing ge goblok sia. Ya, sakali diatulah. Mas-mas ngamak, mas-mas ngamak ke Manggali teh. Ya, oh, Manggali teh terus terbuka inung, terbuka bapak. Ah,
Ari manggali mah ngomong kitu teh lantaran dumasar kana kenyataan keling teh. Buktina apan satalina mah keling teh geus janji ka si Abah rek binasakeun si Rawing. Ditumpur ludeuskeun jeung kulawargana. Tapi apan pamikiran keling robah. Saraswati nya Ibu Wati jeung Rasanti anu jadi anakna mah moal dipaehan. Tapi si nya ieu mah bisi keling terus robah di pamikiran si Rawing moal terus dipaehan ku keling. Kitu tah keling. Dengekeun ku jajawir maneh sakali. Gali. Aduh. Modaran si Rawing mah geus jelas eta mah hak aing gali. Rek sahawai oge teu boga hak modaran si keling. Pamikiran aing geus marobah gali. Si Rawing tetep kudu modar ku leungeun aing. Tapi dina kayaan si Rawing pulih kamampuhan dirina kitu pikir we kumane aing rek bisa suka jeung sugema kumaha teh aing mun modaran si Rawing dina kayaan teu boga silat hartina teu bisa ngalawan ka aing. Sok bayangkeun ka aing geus teu puas anjir. Kena naon aing geus elmu ka si Tenegos Bodas. Bat kumaneh ge bacus atuh modaran si Rawing dina kayaan teu boga naon-naon mah. Hatin teh lima lok maneh teh gali. Gali hatin teh maneh teh gali. Aduh wugu we ngarti pisan keling. Ngancek manggali ge. Bisi keling robah di pamikiran. Kawas ka Saraswati kitu. Apa masih kene ingat atau masih kene aduh ingat kene manggali mah keling teh modana di numpur ludeskeun jeung kulawargana keluarga teh berasup meureunan anak jeung pamajikanana. Etan maksudku manggali teh eueuh robah-robahan ngeunaan urusan si Rawing manggali. Nu matak maneh montong haben wae bulak-balik dekok nanyakeun kawas kitu ka aing. Sakali deui nanyakeun kawas kieu ku aing mah dibari ampun sia, dijekok ku aing mah, digulino ku aing mah asina. Goblok pisan maneh manggali ah ngalilir ka aing. Keling mah nyahampura we atuh keling lain bulak balik dekok ari manggali mah sakadar hayang nyaho kitu bisi keling robah pamikiran ari geus jelas kitu mah nya kamanggalina oge geus moal nanyakeun deui keling nya seperti kejadian tadi peuting jeung Ce Ihah teh apan ayeuna mah manggali geus panceng aya dina kayakinan yen Ce Ihah teh henteu rek robah pamikiran ngan manggali sorangan anu pikat cinta ku manehna. Alah kabayang deui keling eta Ce Ihah imit teh puleud teas ampun dan lamun mapah teh. Aduh eta geus ngadilak Ce Ihah. Oh my god eta dilakna. Kumaha geus rada nyengir saeutik rada ciga domba ngasin teh geuning. Aduh nyendung kan hate dedet kitu tah. Manges sagali. Geus kasih ihat wae maneh mah. Geus meujeuna nuluskeun di lambah gali ah. Aing hayang geura pangejeung si guru we gali ayeuna naon ihat geus sia mah ah. Iya siap atuh keling siap. Siap bro. Hayu urang ngahanca di lambah atuh keling ah. Curela cidung. Si keling jeung sugali ting curelat cirimna neruskeun lampahna rek ka tempat panemukan si Tenegos Bodas. Tunda anu kacarita caturkeun harita si Jari Sakti jeung si Banting Wulung anu kelumampah rek ka Banjar Wulung. Waktu ngambah ka pilemburan anu geus deukeut jarakna ka Banjar Wulung. Harita si Jari Sakti jeung si Banting Wulung lantaran kapeutingan di jalan terus nepungan ka Pupuh Eta Lembur. Pupuh Eta Lembur kawilang jago ngora. Malah nilik dina umur masahanapeun si Jari Sakti sigana teh. Malah karek sababaraha bulan ngarumah tanggana oge. Eta jago ngora anu jadi Pupuh Lembur teh nelahna teh Warya. Ari pamajikanana adalah Mina. Dipareungkeun imah teh lain imah panggung.
malah di eta lembur mah kawilang panggedena imah waria teh. Nyage sisi Ciranjeng. Kitu teh mah da puguh anu jadi bapana sasat jalma anu boga pakaya. Leuwih onjoy ti anu sejen. Kawantu waria teh anak tunggal, nyage boga adina eutik. Tingka mana eutik teh? Atuh lanceukna amung, seuweuh. Atuh waktu kolotna pada tilar teh, imah teh jadi deusian kumanehna. Sanggeusna silih bagiakeun bari pada ngawanohkeun diri harita waria jeung minah teu beudu atuhkeun sabab katatamuan ku si Jari Sakti pupuh dusun Panembong. Opatanana harita terus ngariung ditepas dariuk dina amparan samat. Waria anu harita keur cumarita. Abdi teu kinten bingahna ye kasumpingan ku Kang Agus Jari Sakti. Nyatana pupuhu dusun Panembong. Bung eta we hanya kalna teh kunti terang ti anggal na bakal kasumpingan Kang Agus. Upami terang abdi ya upami terang napa inten abdi serang pun bojo tiasa ngahormat sakuma mistina Kang. Oh leres kitu Kang Agus. Da upami terang bakal aya Kang Agus sumping mah. Mohon Kang Agus kan pupuhu dusun Panembong. Abdi pangintan tiasa popolah heula pangintan Kang Agus. Si Jari Sakti imut bari ngabagikeun panitipna ka pribumi terus kedalisan. Sawios teu kedah ngarepotkeun cik. Akang ge da satrina mah henteu. Naon teh henteu ari kawangian mah. Ya bari teras langsung wae ka Banjarwulu. Sauna da tos henteu tebih teuing teh dieu mah ka Banjarwulu teh nya. Waria unggeuk bari ngawalon. Memang leres kan. Tos henteu patos tebih teuing ka Banjarwulu mah. Nah bade aya perugi naon kitu Kang Agus abujeng ka Banjarwulu Kang. Nah kagungan wargi kitu di Banjarwulu. Akang rek nepungan bah bulu wajah. Nurutkeun katerangan mah kawilang anu ngawasa daerah Banjarwulu. Mune tambah bulu wajah teh. Oh, mun laras Kang, laras Kang. Kese kenapa Kang? Nah, ya kaperogeun naon kitu Kang? Bade nepangan Mbah Bulu Wajah. Akang trek minang saraya minta tulung ka Mbah Bulu Wajah teh pun bojo kayana nuju teh sehat kitu. Nurutkeun pituduh mah kudu diubaran teh ku kembang pancawarna kawilang kembang ajaib. Anu mampu nubaran rupa-rupaning panyakit. Nah, tidak mangka sakit naon kitu garwa Kang Agus teh. Nyeta panyakit anu kawilang aneh oge. Ilang ingetan. Teu apal we ka kula warga pur kitu di kadirina. Kitu nate lantaran ku tindakan deuleuka ti jalma anu patalak jeung Akang. Alatan pasalia paham kitu. Si Banteng Wulung anu tita tadi cicing harita milu nembrong ngomong. Wah. Moko nambang eta mamajikan Kang Jangri teh aranna ngening nganti. Ngacanling lah rumah tangga teh. Can non teh can sabatabara taun Kang Waria nganyar keneh moko nama. Nganu golobog mah si Durgandaan we teh si ngeris ngiblis. Nganu ngajadikeun nganikanti mamajikan Kang Jangri jangdi saperti ngitu teh. Geta ngecekang wariaan ngumaha jelma ngaran-aranan si Ngemah Bulu Wajah teh bingsa tulungan Kang Jangri ngitu ngira-ngirana kitu Kang Waria. Waria silih teuteup jeung Minah harita Minah anu terus ngawalon. Ari sakaterang abdi mah mohon kanggo warga pangisi ilmu remah tos arah paleun. Tos arah paleun eta Mbah Bulu Wajah teh. Janten kumaha nya? Da eta ludira si Jalaga muhun muridna Mbah Bulu Wajah anu tina kanana. Ah nyeta atuh sawenang-wenang we. Waria neuteup ka si Jari Sakti terus nyarita. Pamit tiasa mah ulah hubungan sareng Mbah Bulu Wajah Kang ah. Abdi ge kantos patelak sareng ludira muridna. Mung abdi memang
kasoran eleh jajaten Kang. Ternyata kitu tina kalu dirasi jalaga murid nambah berwajah teh sakurwa noja anu boga rupa mah jadi korban pamuas nafsuna Kang. Dipaksa pirusia atawa dipaksa pirusa kumanehna. Abdi geus tiasa kumaha Kang. Hentengan saukur warga di lemur wungkul Kang. Pokona wanoja-wanoja di lemur anu sanesa oge seueur anu jantan korbana Kang. Jantan cek abdi mah eta mbah bulu wajah kitu deludira anu jadi muridna. Mangrupa jalma-jalma ti golongan jalma jahat Kang. Ke ulah kajongjongan ngobrol atuh. Kada pur heula nyamal jeung meuleum asin kitu. Mohon ke atuh sakedap dikatun heula Kang Agus. Ayi anteng kajongjongan ngobrol teh ye. Eusi kapawon heula nya. Ngeunyah ngasok atuh. Ngari-ngare Kang Dangpur heula mah ceuminah. Mokona nganting mah anu menting sing loba nyanguna we lah. Ente mudu mencitan ngayam. Hitung eta ge mun ngaya ta mun ngeuweuh mah teu ngaong-ngaong. Ente mencit ngayam ngampung oge. Nyukup beungleung asin we, beungleung asin, ngejeung langlap dek tespong dek atawa langlap na dek daun putat dina naon lah. Sambal we nu ledok kitu nya. Mokona anting mah terus nyerang we moal bingsa sangre ngaribeuteungan ngacan di ngeusian mah gitu. Minah terus muruhla ka dapur. Si jari sakti neuteup ka waria terus kedal di lisan. Akang ge memang geus meunang gambaran ngeunaan si Mbah Bulu Wajah teh hayu waria. Tapi keur akang teh aya di pilihan anu sejen ieu teh. Sabab iwati ku kembang pancawarna anu bisa dipake ngubaran aneka antinya eta pamajikan akang kitu hayu waria. Jadi cekang waria mah eta si kembang bulu wajah teh mau bisa nulungan Kang. Ngitu ari maksud abdi mah. Oh eta non eta hayu wariaan eta ngembah bulu wajah teh mau bisa tulungan Kang Jangri murinanya. Itu maksud teh. Bener ayan teh. Nili kana talajak tindak lakuna ludira si jalaga anu jadi muridna seperti kitu. Turun teh aya pangging timbah bulu wajah anu jadi guruna. Gandung harti eta murid jeung guru teh memang saruana Kang. Si jari sakti ngahulang sakeudeung si anu keur mikir, teu lila terus nyarita deui. Nya ari kangaranan upaya atawa ikhtiar mah ku akang rek dicobaan we. Sugan we aya milikna pun bojo ane kanti. Mbah bulu wajah leah hatena bisa nulungan kana kasusah akang dina waktu ayeuna. Anu penting akang geus aya upaya we. Ngeunaan hasil jeung teu nama kari gumantung kana atanapi non teh gumantung kana ngarasakeunana we. Waria ngarenghap narik napas panjang. Sanajan dina hate mah kurang panuju ku karepa maksudna si jari sakti, tapi waria henteu bisa majar kumaha nepuguh hak si jari sakti anu keukeuh rek nepungan Mbah Bulu Wajah. Anteng ngarek tanyakeun ka Kang Jangri yeuh. Ngeunya manasaran we ngieu mah Kang Jangri. Naon rek nanyakeun naon teh? Jika sok jelaskan ke akang. Ngenyang ya mah. Saumpamana gitu saumpamana. Lamunan ngeta si ngembah bulu wangja ngembung nulungan. Nya sanggum mamana gitu. Sangku mama teh. Dengubaran kumanehna. Langsungan gunakan kembang mancawarna. Ngerasa. Nanti ngerasa diinjem. Disengwa kembangna. Ngenya dingenjem sangedeng terusnya tepe ngeta si ngembah bulu wajah teh ngembung tulungan Kang Jangri terus ngarek kumaha ngatu tindakan ngurang Kang Jangri ngeus we ngurang rambut ngatur kembang pancawarna ngecek anting mah di rambut gitu. Ya ulah nepikeun Kang rambut milik batur mateng. Tindakan anu salah atuh eta mah.
Akang teh bisa ari kudu nepikeun ka rarebut kitu mah. Nya mun nepikeun ka kitu kajadianna nya urang nya diupaya anu sejen wae teh. Anu jelas ayeuna ayeuna mah da silik waktosna seep. Waktosna baraya cakra. Geningan waktosna parantos teh nya kapan deui? Cak, kanggo dinten ieu dongeng Sunda urang cekapkeun heula mung deui ka dieu, enjing urang teraskeun deui nya. Ah, kitu. Atuh sementawi sim kuring doradori, amit munur amit mungkur, hatur nuhun tina sagala rupi perhatosanana. Mios.